Muslimin wal muslimat rahimakumullah, ingat ieu teh engke jaga Baduy bakal jadi kabupaten Baduy, tambah kabupaten kedua kabupaten Cigeuleus, kabupaten katilu bakalna kabupaten Gunung Kencan, kabupaten kaopat bakalna kabupaten Cibaliung. Opat kabupaten insyaallah bakal memenuhi persyaratan jadi provinsi, jadilah ke provinsi ujung kulon. Bakal aya Kodam Jaya 3-5 tingginya bakal ngebentuk Banten 2. Ulah kaget itu bakal terjadi seperti itu. Iraha eta di mana geus timbul riwayat Syekh Yusuf anu nyaritakeun baheula teh deuk ditumbangkeun Baduy teh, ulah geus Syekh Yusuf kabeh kaget kunaon make jeung diulah keuna nyarahoeun orang Banten bahwa di urang teh aya orang Purbakala, mun di Amerika aya Indian, lamun di Kalimantan aya Eskimo, lamun aya Dayak, lamun di Garut aya orang Padukuhan, lamun di Banten aya orang Baduy. Baduy kebagi tilu, aya Baduy Rohimat Syekh Yusuf, aya Baduy Rohyati, aya Baduy Rohmati. Baduy Rohimah, Baduy anu bakal arasuk Islam, anu bakal ngebantu di mana geus terjadi provinsi Banten 2, bakal terjadi peperangan, anu bakal dibantu ku Baduy Rohimah. Baduy anu kadua adalah Baduy Rohyati, anu hiru antara mempertahankan Islam jeung mempertahankan asli nakabadian, yakni sok disebut tradisi. Lukatilu adalah Baduy Rohmati, otomatis rohna mati. Istimewa Syekh Yusuf ngomong teh hampir-hampir teka harti kurang sugan teh manukatilu teh Baduy Rohmati, horeng Rohmati, ruhna geus teu bisa diganggu gugat. Nu pertama berjuang asup ka lembur Baduy, ieu adalah seorang utusan Banten nu sok disebut Wijaya, nu pernah basantren nyana ka Jawa Tengah ka Jawa Timur memperjuangkan Islam asup ka nagara, padahal geus dilarang ku karuhun Banten, ulah waka heladan Wijaya kulantaran nyana boga titipan ti guruna kudu diperjuangkan bae. Nyana terus berjuang, ternyata gelutlah nyana jeung orai, rupana rupa orai tapi di dieuna mah kota kerajaan. Jadinya terus nyana berjuang memperjuangkan Islam, tapi Allah belum menghendaki, nailah tumbanglah nyana di itu ayah kuburana di Baduy. Maka urang dia kudu menghargai jeung menghormati sebab nyana pejuang Islam. Nu engke bakal aya nu berjuang di tetesan Syekh Yusuf, berarti Syekh Maulana Hasanuddin, ketika Banten 2 geus berdiri, lamun urang geus aya ngadenge Kodam 3-5 Banten 2 ujung kulon, kakarat bakal timbul tetesan Syekh Yusuf nu nyananya kelan wasiat, nyananya kelan wasiat bakal numbangkeun Baduy anu boga ilmu pucuk umum. Ilmu pucuk umum diakui ku ilmu Banten, istimewa luar biasa. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nu mantak lamun ku Syekh Yusuf harita ditumbangkeun Baduy, urang moal ngaho kos kumaha bentuk Baduy, kos kumaha nu asli, kos kumaha anu dikakina, kos kumaha anu patengahanana, jeung naon anu dilaksanakeunana. Urang lamun nyaritakeun Baduy masyaallah karim, parenganan penuh ku unik-unik. Nyaritakeun tentang Baduy aya di ilmu tarikoh, moal kaluar di ilmu tarikoh, tarikoh Banten. Ngabeberkeun tentang perjuangan-perjuangan Islam di Banten nu bakal diteruskeun engke lawanna rupa-rupa aya tilu lawan engke bakal. Salah satu Baduy Rohimah nu bakal babarengan jeung urang berjuang numbangkeun Baduy. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah,
luar biasa, percaya tu percaya nyalakeun sadaya daya. Hanya jelema-jelema petapalah anunya ho kana lalakon seperti eta. Insyaallah engke bakal bukti, bakal bukti, bakal bukti. Sejarah jalan ka dieu ge memeh dibangun, kulang sebenerna mah geus caritakeun 5 tahun memeh jalan dibangun. Waktu kula caritakeun ke bakal aya jalan ka Citore kira ge. Engke bakal aya jalan dipaksakeun ka Baduy. Ketika jalan eta geus aya, walaupun kukumaha tetap bakal aya gerage ngan kazamanan jeung henteuna lain urusan urang. Seputar sejarah ketorikohan Banten, perjuangan Banten masih terus sebab kerajaan Banten secara lahir aya, walaupun encan diakui secara batin mah terus-terusan encan tumbang kerajaan Banten. Ulah dikira Banten tumbang. Ieu bakal aya Banten dua seperti tadi nu dicaritakeunana. Urang lamun nyaritakeun gusti bisa kumaha kolot-kolot urang nyarita. Lamun kolot urang nyarita ke anu kupas amat. Itulah para jamaah ulah sieun.